Mapag Prenatal Tur Tahun Anyar 2022, Pamarentah Kota Bandung ngeakselerasi vaksinasi keur nyinglar target 100%. Eta hal teh dilakonan keur ngawangun kakebalan kelompok atawa herd immunity. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan atawa Dinkes Kota Bandung, Rosye Arosdiani Apip ngebrehkeun, tina target 1.852.358 per 28 November 2021, kakara 88,24% anu pungkas divaksin dosis kahiji. Sajroning kitu dosis kadua kakara mincak 86,02% sarta booster katilu keur SDM Kesehatan 100% ngahontal target. Tapi anu masih jadi pancena nyaeta vaksinasi lansia dumeh kakara 77,03%. Padahal anu pangrawana katepaan teh lansia. Rosye miharep masyarakat Kota Bandung tur taluareun Kota Bandung anu boga kagiatan atawa nganjreg di Kota Bandung sagancangna ngadegdeg ka puskesmas keur nampa pangladen vaksin. Kiwari kasus positif anu arang turta bor atawa bed occupancy rate anu minim merenah keur balarea. Sanajan ayeuna kasus COVID-19 di Kota Bandung mampu dikadalikeun, Dinas Kesehatan Kota Bandung mayang nyorang tracing, testing jeung treatment atawa 3T. Lian ti kitu Dinas Kesehatan Kota Bandung ge bakal nyorang deui surveillance atawa tes acak ka mangpirang kelompok. Saban poena 4.000 tepi ka 5.000an testing dipaju dumeh tracing dipahing ngarangan lantaran mangrupa kunci utama. Samalah Kepala Seksi Surveillance dan Imunisasi Dinas Kesehatan Kota Bandung Girindra Wardana ngeceskeun, lianti nyinglar ngajaulna kasus COVID-19, pamarentah kudu mampu nyinglar asupna virus varian anyar. Di Kota Bandung dilarapkeun aturan lawang asup luar negeri nyaeta Bandara Husein Sastra Negara, anu SOP-na diatur ku Kantor Kesehatan Pelabuhan.